Neng cucu Neng Lia Kapayun. Cucu Neng Lia pada nambut panon abi, panon ageng ditambut ku abi. Kemarin kita ketingali abi ngadeg ari pake kaca panon marada era syerif. Memanawian Nengnya, upami te ayah wiosnya. Abi. Abi paling dia nya. Para runtuh sadaya. Kun besok ngereyeh. Hari ayun. Ayun abi. Mendingan kene aki nu ngawi. Ayun. Ayun ku sampi. Punten ka bapa ajat kita. Punten ka bapa hajat kali ibu sareng bade ka payun deui. Ka bapa hajat cari ibu hajat. Suai-suai bapa hajat. Ka payun nang sakedapa. Engal-engal. Ari. Ayo. Baca tanyon ku sampi di umang umang ku temen di umang asa ku tamang manawi teka botan bapak hajat bu hajat kapayun hajat wajat. Anu mama bapak ajat ibu ajat kapayun kapayun nasiraturahmi senaya sarangan ku ibu nak mohon ki ayo siraturahmi sang ibu diri ajat naon ki eta yang budiram disarangan di Bapak naon bapak roku bapak mitra
kapayunan sareng ibu na. Di sarengan Bapak Raup. Sareng ibu na. Bapak Raup. Bapak Raup. Bapak Raup. Bapak Raup. Bapak Raup. Ibu Raup. Hoyong nempakeun aya Bapak Ro engakeun diantosan diantosan di bareto eta diantosan di tong lami teui tas teu sabar Bapak Ro Bapak Ro Bapak Yuna Bapak Minta Bapak Oli, Bapak Sawe, Bapak Kampayuna, Bapak Oli. Iya kira-kira Eka dari yuk, boang. Boangnya, gak semua dikirin, hah? Hah? Ayak? Ayak. Oh, dayanya. Manikannya ditulung-tung, emang. Tung-tung-tung-tung, helak. Tung-tung-tung-tung. Kamera siap mau bahar. Kayak kita roselaknya, cicing. Kak, mau apa, dek? Iya, Bapak Salak ya ditaras. Pak Raup. Bapak Mirto. Oh, Mirto. Mirta. Ayo, suka Mirto. Bapak Mirta. Ibu na mana? Daya. Oh, sibuk. Ibu na juga sawah. Lagi ngaduda ya. Duda. Apa sih, adik? Supados enggal kumargi waktosna seepeun ku ayun ambing bergantian kumaha bade diteraskeun moal eta bade kasahkeun deui aduh aing dicangan ya erek diteraskeun deui neng sok dibacakeun pi dirapatkeun cicing lobang deui Bapak Holis Bapak Jena Bapak Sahiun Bapak Yuyun Bapak Wartono, cicing lah. Bapak Raupna, atuh da eueuh dina itu napa? Bapak Etre.